Polisian Resort Kota Besar Bandung nyerek pelaku penipuan anu nyalimpangkeun duit study tour SMA Negeri 21 Kota Bandung anu telian ti pegawai lepas salah saji perusahaan jasa travel. Eta tersangka inisial ICL nyalimpangkeun duit sakumna siswa anu nitih mang ratus-ratus juta anu dipake keur kapentingan pribadi. Tersangka penipuan tur tanya lingkuhan waragat studi tur SMA Negeri 21 Bandung ICL ukur bisa ngeluk lirbuk mengenang mabuk nalika digiring petugas Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Bandung pikeun pertanggungjawabkeun laku lampahna. Tersangka anu tayalian ti pagawai harian lepas salah sahiji pausahaan jasa travel di Kota Bandung dicerek petugas di tempat panyumputanana di Lelewek Cilengkrang Kabupaten Bandung. Kapolres Tabes Bandung Kombes Pol Budi Sartono nandeskeun tersangka ICL ngalakonan aksi penipuan tur tanya lingkuhan duit travel anu rarancangna keur kagiatan studi tur pelajar SMA Negeri 21 Bandung ke Yogyakarta. Ya, dia katanya karyawan perusahaan GTI. Oh, freelance karyawan GTI Grand Travelindo Indonesia. Nah, ini yang tadinya rencana untuk memberangkatkan anak-anak murid siswa SMA Negeri 21. Ya pasti 372, 378 kita lihat nanti. Penggalapan udah pasti. Ya. Petugas kepolisian Getepi Kakiwari geus mariksa sajumlah saksi tina eta kasus. Tim mimiti pihak travel tepi ka kepala SMA Negeri 21 Bandung. Balukar laku lampahna pelaku diancam hukuman dumasar kena pasal 372 378 KUH pidana kalawan ancaman hukuman leuwih ti 5 tahun bui. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.